Abah rek neruskeun perjalanan deui, rek mendaki Gunung Manglayang ka puncakna. Ku Abah mah ditempuh hayang nyaho siga kumaha Gunung Manglayang teh. Tah ka wargi-wargi, ka dulur-dulur, pami hayang apa puncak Manglayang teh ieu. Tah ku Abah ditembongkeun videona mangga bohong. Tah Abah tah ka wargi-wargi pami hayang apa puncak Gunung Manglayang, tonton Amang Tajudin, buka YouTubean Amang Tajudin, buka TikTokan Amang Tajudin. Sok wargi-wargi ka dulur-dulur pami hayang apa tah buka TikTokan Amang Tajudin. Tah Abah ayeuna aya di puncak Gunung Manglayang. Tinggal perjalanan masih jauh. Tah ayeuna mah teu make tangga, teu make tangga. Tanyakan mun mun hujan teh lalur. Nah, tapi Abah mah Abah di sepatu. Tuh tinggal wargi-wargi Abah nuju papa katongo rek menuju puncak Gunung Manglayang. Masih tebih perjalananna, ai wartos mah cenah sajam setengah, tapi ku Abah mah ditempuh lah keun bae itu olahraga hayang apa puncak Gunung Manglayang teh siga kumaha. Tah ka dulur-dulur, ka wargi-wargi, ih tah ka pemuda-pemuda, ka ibu-ibu, ka Pak Haji, ka Pak Guru, tonton video Abah. Tah nu ngaranna Amang Tajudin. Abah teh alhamdulillah. Tah nu ngaranna Amang Tajudin teh ieu patepung lahu pamprok musapah muwajah patepang sareng Abah teh jelas. Tah ieu aki-aki kalau begog Abah teh tingali meuni hayang atok-atokan keun aya nu ngahinai ka Abah rek naon satok-atokan Gunung Manglayang geus kolot mah cicing we di rumah. Tapi Abah keun bae aya nu nyarios kitu ge, jadi Abah mah disyukurin nikmati, mudah-mudahan sing panjang umur bari sararehat. Alhamdulillah. Aduh, capek Abah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Agung. Ah, ah, aduh, ah, mudah-mudahan we ka wari-wari ka dulur-dulur nu aya di lembur tonton video Abah. Aduh, Abah tos naik ka gunung, Abah kacapean. Sakieu wae video ti Abah. Alhamdulillah Abah sampai ke puncak gunung ngan pasti kene tebih mengucapkan jazakallahu kasiro ka ibu guru, ka bapak guru, ka Bu Haji, ka Ibu Haji, mengucapkan alhamdulillah. Mudah-mudahan kasayan ibu, kasayan bapak sing digetosan ku kasehatan anu teu daramang sing sarehat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aduh, capek apa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadaya puji kagungan Allah anu ngurus sadaya alam. Aduh, alhamdulillah.